Woi, woi. Dia ambil kerangan dua. L. Orang ngopi nong, bang ngaji bareng ngopi om. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ja'ala hadhihi lailah min lailatil mubarakah allati kana sababa nuzuli nikmati wal hikmah yastami'u ma'ana masayyihuna wa asatiduna fi haflatil mubarakah. Wassalatu wassalamu ala nabi la nabiyya ba'da wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa man tabi'ahu ila yaumil qiyamah. Amma ba'du, qala Allah ta'ala bi ayatil karimah wa hiya akramul mu'jizah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dzikrillah wa may yaf'al dzalika fa ulaika humul khasirun wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli ayati ahadakumul maut fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqu wa akum minas shalihin wa la yu'akhirullahu nafsan idza jaa ajaluha wallahu khabirum bima ta'malun. Sadaqallahu nadzim wa sadaqa rasulun nabiyul habibul karim wa nahnu ala dzalika minasyahidin wa syakirin walhamdulillahi rabbil alamin walhamdulillahi rabbil alamin wa kadzalika qala nabiyyuna wa habibuna wa syafi'una wa maulana Muhammad idza matabnu adama in qata'a amaluhu illa min salasin sadaqatin jariyatin aw ilmin yuntafa'u bi aw waladin yad'ula. Al hadis atau kama qala habibuna wa syafi'una wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ila hadratil kiram wal muhtaram, kasanggakeun kahormatan kasadaya para kiai, para pemimpin pondok pesantren, para pemuka agama, tokoh masyarakat, sadaya anu parantos kumpul hempak merbayaksa, anu sami-sami kusim pripado sangat dicintai, mugia sadayana selalu dipasihan sehat jasmani rohani, amin. Muga sadayana dipasihan keberkahan ilmuna, berkah rizkina, berkah sadaya turunanana,
mugia-mugia tambah-tambah istiqomah di jalan Allah, amin. Ya robbal Sohibil Fadilah Raisil Ma'had, kakanda yang tercinta, guru urang sadaya anu mulia, pengasuh, penerus, pendidik pondok pesantren Al Yasiniyah beserta sadaya keluarga, para santri santriat anu sami-sami kusim pribadi sangat dicintai. Mugia marantena tambah-tambah berkah ilmuna, amin. Tambah-tambah seueur santri, amin. Tambah-tambah istiqomah dina ngajalankeun ilmuna, amin. Urang selaku jamaahna, selaku alumnusna anu hadir di dieu, kahibaran doa marantena mudah-mudahan urang sadipasan ilmu nu manfaat serta berkah, amin. Para kasepuhan wargi anu mulia, bapak-bapak, ibu-ibu, para pemuda, bil khusus putra-putri pribados santriin wa santriyat rahimakumullah. Kalawan iktisor kalam dina danget ayeuna pribados pada nyuhunkeun widi serta izin bil khusus kakakanda selaku pendidik penerus pondok pesantren Al Yasiniyah, oge kasadaya para kiai nyuhunkeun ikhlas ridona, mungkin pribados dina wong ieu bade nyita waktos bade mimpin pangaosan. Mudah-mudahan sasieun sabeunyeun aya mangfaatna kanggo urang sadaya, amin. Para sadaya, lamun ku urang ditingali dari moto acara ieu teh termasuk haul akbar. Tak usahalah kitu, sebelum urang ngaji lebih lanjut, mangga urang sadaya ziarah heula ka almarhum al-maghfurlah, karena wasilah wengi ieu urang tiasa paamprok kalawan diwasilahan ieu teh diayakeun haul akbar. Usahalah kitu khusus pribados umumna urang sadaya mangga urang jarah heula ka almarhum al-maghfurlah, khususon hadiyatan baligotan wasilatan ilahi Abah Haji Sidik Ibnu Rukayah, Abah Haji Yasin Ibnu Haji Kamil, Ibu Rukmah binti Lurah Sarman, Ibu Hajah bintu Haji Rangga, Abah Haji Ahmad Janjuri Ibnu Haji Sidik rahmatullahi alaihim. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Hadirin jamaah rahimakumullah. Dalam salah satu historis hadis, latar belakang ieu hadis anu dikomentar tina sebagian para ulama ahli hadis melalui asbab wurud.
Dina hiji waktu Rasulullah dianjeun nuju ngaos jeung para sahabat. Eusi pangaosan teh para sadaya nyaritakeun yen setiap kahirupan eta bakal ditutup oleh kematian. Dan mati merupakan awal daripada menuju alam kalangan. Tahdina alam anu langgeng para sadaya ditempatkeun kalau masing-masing sesuai sareng darajatna. Di antara sahabat aya nu tumaros ka Rasulullah. Ceuk sahabat, ya Rasulullah, lamun eta urang parantos aya di barzah, alam pintu gerbang menuju akhirat, maut ngaranna, apakah sakabeh aktivitas amal ibadah urang teh putus sampai di dinya? Artita tengalir sadaya pahala kabarja. Dalam kondisi hal eta kaluarlah tina balem Rasul anu mulia salah satu hadis anu masyhur, lol hadisna ceuk Rasul, idza mata ibnu adam in qata'a amaluhu illa min salasin. Di mana anak Adam manusia ngaranna parantos maut para sadaya pindah alam ti dunya ka barzah, maka sadaya aktivitas teh putus sampai di bahdinya. Tapi walaupun putus, ayat 3 ibadah anu eta ibadah pernah dilakonan selama hidupna, ganjaranana terus dan terus dipasok ku Allah kanu bersangkutan ila yaumil kiamah dugikeun ka poe kiamat. Nu mana tah? Nu kahiji ceuk Rasul sodakotin jariyatin. Sodakoh jariyah. Lamun urang kubat kebet para sadaya ari sodakoh jariyah teh Syekh Jainuddin Al-Malebari nyaritakeun kalawan dimaknaan kuwakapan. Di mana-mana jalma parantos ngawakapkeun hiji tempat, hiji bangunan kanggo sarana dan prasarana ibadah kanggo pasantren jeung anu sanesna, maka sanaos jalma nu wakafna parantos pulang ka rahmatullah, tetapi ganjaran hasil tina wakafanana ngocor dan ngocor terus ke alam barzah. Alhamdulillah. Ari Syekh Zakaria Al-Ansori mah lamun urang ngebet dina Fathul Wahhab para sadaya, sodakoh jariyah teh lain wakapan bae, termasuk seperti urang ngamodalan anak ka pasantren, termasuk urang ngabodalan jalma-jalma ka pasantren, termasuk urang ngabiayaan yatim, sadayana eta di dalamna termasuk sodakoh jariyah. Artina anu ngamodalanna parantos pulang ka rahmatullah, eta jalma anu dimodalanana jadi santri jadi kiai, pahalana terus ngocor dan ngocor ka barzah kanu bersangkutan dugikeun ila yaumil kiamah. Hiji anu kadua para sadaya anu bakal ngocor teras dan teras ka barzah, ilmin yuntafa'u bi, ilmu nu dialam manfaat ku batur. Nu mantap pernah tak pribados boga guru, cek guru aing ngadoa ulah menta ilmu nu manfaat doang, ari manfaat mangeun ku sorangan. Tapi lamun yuntafa'u bi mah ku sorangan ongkoh ku batur ongkoh. Nun Gusti Pangeran Sim abdi nyuhunkeun ilmu anu nafe jeung yuntafa'u bi, manfaat keur pribadi, yuntafa'u bi
oge dialah mangfaat ku balarea. Jalma anu boga ilmu nu dimanfaatkeun ku balarea maka teras dan teras anu ngajar kana ilmuna parantos pulang ka rahmatullah ganjaran teras dan teras ila yaumil kiamah babagi jeung anu ngajarna alhamdulillah. Lamun urang ningali para sadaya pondok pesantren di dieu teh berarti insyaallah dugikeun kana 3 generasi. Generasi pertama adalah Abah Haji Sidik. Anjeunna mulai ngadirikeun pondok pesantren mungkin di zaman Belanda baheula. Digentosnya eta dilanjutkeun ku Abah Yasin. Abah Yasin pulang ke rahmatullah digentosnya eta ku pun raka ayeuna. Diganti pasantrenna anu masyhur kalawan pondok pesantren Al Yasinnya. Bangsa-bangsa turunan Abah Yasin para sadaya. Lamun pribados naros cikeneh ka keluarga. Cek pun lanjut pribados naros ya Abah Yasin kamana masantrenna. Saurna pernah masantren di Abu Yadul Halim Kadupesi, bupati pertama para sadaya di Kabupaten Pandeglang. Terasnya eta masantren di ka Mama Sempur. Lamun kurang disusul ieu guru urang Abah Yasin teh guguruna kana jalma-jalma waliullah anu maskur tabahur ilmuna. Taliti kurang geuraheut ge. Abah Yasin guguru ka Mama Sempur Tubagus Ahmad Bakri bin Tubagus Seda anu aslina urang Pandeglang para sadaya urang Ceeke Karaton. Pangarsa Tubagus Seda urang Ceeke Karaton domisili di ditu di Citeko, kemudian rumah tanggi Gaduh Putra Tubagus Ahmad Bakri bin Tubagus Seda ngarang kitab anu eta kitab di dalamna karangan Mbah Sempur nyaritakeun tentang debatan tentang Wahabi. Dina jero kitab tersebut nyaritakeun sajumlahna guru-guru Mbah Sempur. Aya anu ti Banten, aya anu ti Sunda, aya anu ti Jawa, bahkan aya ti Mekah sagala guruna Mbah. Mbah Sempur pernah belajar para sadaya duka di kurun sabaraha pernah belajar ka ulama Sunda nyaeta kana Mama Gentur, Mama Satibi. Urang teh sok aya ke aya karanganana Makulat Satibi Gentur. Eta Mama Satibi pernah belajar ka waliullah. Kasaha belajarna ka Mama Jarkasi. Kasebutna Eyang Cibaduyut ayeuna mah. Eta Mama Jarkasi gaduh rama waliullah ngaranna Raden Kiai Haji Muhammad Ali. Anu karomahna teu kaitung para sadaya. Di antarana karomahna Syekh Ali ramana Mama Jarkasi di zaman Belanda pernah dipenjara 3 tahun dipenjara. Tapi eta karomahna diberi majiah kalau Syekh Ali selama di penjara giliran sholat berjamaah masuk aya di masjid di pasantren. Mun berjamaah dohor aya di pasantren beres berjamaah dohor mah balik deui ka penjara. Beresnya eta dol datang waktu asar berjamaah deui ka masjidna di pasantren beres asar balik deui ka penjara selama 3 tahun para sadaya
ongkoh di penjara, tetapi ketika berjamaah masuk ngaleungit di penjara berjamaah jeung santrina di masjidna, itulah Syekh Muhammad Ali ramana Mama Zarkasi Eyang Cibaduyut di Bandung para sadaya. Ulama-ulama masyhur kabeh santrina, di antarana etalah Mama Sempur, termasuk oge termasuknya eta Mama Satibi santrina. Para sadaya, Mama Zarkasi pada masa hari tadi kersakeun ilmu na tabahur masyhur sehingga dikurun anjeunna boga santri 450 santri kurang lebih. Kasohor Mama Zarkasi. Jago ngajina pan bilagah kasebut Mama Zarkasi. Dina hiji waktu pernah ngobrol ka bapakna nyaritakeun tasakur bini mah. Cek Mama Zarkasi, Mama alhamdulillah abdi teh ngajar santri dipercaya ku Gusti boga santri 450. Kumatah cek Syekh Ali teh cek bapana, berarti dia boga ilmu hayang boga santri lain hayang ibadah ka Allah. Teu ikhlas dia kita teh cek Syekh Ali. Eta pribados pernah para sadaya boga guru baheula di Ciganea, Mama Idris Al-Hudori, santri nama Mbah memeh kacik santri teh di Ciganea heula kapungkur. Ketika rek uih di Ciganea kapungkur aya bahasa kitu teh mah. Cek Mama, jang lamun engke datang ka imah mihape hiji ulah hayang nyawa sabara jumlahna santri, anu kadua ulah hayang nyawa eta santri anak saha. Kitu para sadaya, hiji ulah hayang nyawa kana jumlahna santri, anu kadua ulah hayang nyawa anak saha eta santri. Kapungkur mah ku pribadosan kapaham para sadaya, aya barang istiqomah diajar di Badulang, Badulang teh memeh Cikadun teh 87 diajar istiqomah. Sanggeusna ti Caringin harta pribados diajar istiqomah 97. Berupaya teu nyaho kana jumlahna santri. Jeung teu nyaho kana santri anak saha. Dina hiji waktu ieu boga santri gelut bae teu eureun-eureun. Asal gelut aing dipanggil, asal gelut aing dipanggil santri anu sampai ngadek segala macem, santri mana Badulang, pan guruna keneh nu dipanggil wah para sadaya. Eta teu eureun-eureun ribut wae jeung masyarakat jeung nu sejen. Sehingga anu ngomong kieu segala macem urang menes mah. Eta dak di Badulang jak kiai anyar, tapi eta cenah santrina tukang raribut bae kumaha kiai-kiaina kitu. Teu bisa ngadidik kana santrina pan lanu goreng mah aing deui itulah. Kitu panheut ge di dieu kitu. Lamun santri dadar pasiaba jeung masyarakat moal disalahkeun santri na kiai na eta Ki Haji Bedi can teu bisa ngurus santri. Nu goreng mah guruna. Mikir pribados naon ieu aing boga santri dergelut deui. Kabeneran para sadaya boga balag alfiah sok wayah asar jeung santri pernah ngaji kapungkur di Kadukawang saking ku gati-gatina eta ngaji alfiah dina matan alfiah aya tulisan lamun aing engke boga santri 60 aing rek mencit embe boa-boa ceuk aing ieu kumpulkeun santri eta na lurahna kokolot kobong coba dak pangitungkeun ieu santri asabaraha kitu jumlahna aing inget tah aya nadar dina alfiah matana lamun aing boga santri 60 aing rek mencit embe coba gerak kumpulkeun santri ai barang dihitung para sadaya geus nyampe 70 leuwih tah harita. Oh berarti ieu nadar sigana can dicumpon nu santri dergelut deui. Jadi teu apal tah kana jumlahna santri. Mencit embe beres panadaran tidinya kakara para sadaya teu gelut-gelut deui. Elehan santrina. Tapi eta ngan satahun heureut satahun mah gelut teh eureun-eureun. Ieu keur ngomongkeun ngobrolkeun pasantren nya.
karena ieu pan santri bakal kapanggih ku araranjeun di kampung. Aipek teh santri heuleuh sataun dergelut deui. Naon ieu santri aing cicing satahun doang ai kuari dergelut deui. Jol beh aya babaturan sapasantren baheula di pasantren pertama di Kadugaru baheula samemeh ka mamana di Sodong pernah pasantren 8 tahun samemeh kawetan samemeh ka mamana eta horenganan aya ucapan santri anu urang meheuri horeng jadi nadar baga gabas ya caritana aya hiji kiai guru teh dirugrugan pasantrena para sadaya ku urang kampung eta kiai rek dipaehan disindekelkeun make golok sim kuring kakar kaya beropat bulan mama santren ningali guru dirugrugan ku urang kampung gara-gara santrina tapi guru anu nek dibahayakeun kakar kaya 4 bulan eta ngomong kieu ka babaturan aing mah jaga lamun boga santri nek diajar gelut ku entah jararago santri aing mah eta ngomong gitu dianggap lalagan baheula para sadaya. Ai barang datang ka imah heuleut satahun andieup geus mencit embe teh panadaran anu teu nyaho kana jumlah santri. Tidinya dor deui gelut sampai aya santri pribados para sadaya ditrekan ku santri pada santri nyerang ka menes teu babayangkeun. Barang bingung jeung bingung jol beh babaturan sakobong nu geus jadi kiai deui anjeunna datang ka pribados kabejana cenah santri di badulang gelut bae nya aing pusing kana hulu inget teh cenah kana omongan baheula ngomongna kitu aing pancen ceuk ka haji lamun aing mah boga santri jaga di imah rek diajar gelut supaya santri aing mah jararago inget tah para sadaya oh ya Allah ya Rabbi aing mah heureuy buah-buah jadi panadaran eta. Akhirnya coba kumaha eta santri ku pribados ngalanjutkeun jeung ngagugurkeun panadaran diajar gelut para sadaya karena tahadusan bini mah baheula pernah 4 tahun pribados diajar kelit Cimande walaupun teu bisa ayeuna ge ai belajar mah pernah 4 tahun baheula barang beres diajaran gelut para sadaya eta santri diajar Cimande dimulai langkah hiji sampaikan ke langkah 8 ti kembang hiji sampaikan kembang ke 12 beres aya meureun sabulan mah rep eta santri teu deukeun geluting geus bisa silat mah ceuk aing horenganana da ieu obrolan sapintas mah doang manfaatan padahal awas ka santri ari dikobong ngomong jeung babaturan nu bagus-bagus bae geura lamun goreng kesok biasana bakal kasorang jaga ke di imah masing-masing heut ge nu mantak ngomongna nu bagus-bagus bae nalika keur di pondok karena urang bakal balik ka imah ketika balik di imah lamun ngomongna goreng di kobongna bakal kasoreng goreng naudzubillahi min geura kembali para sadaya naon tanu mantak ulah nyaho kana jumlahna santri kuari maka karek paham orengan teh ngajarkeun ilmu lamun hayang berkah santrina berkah ilmuna termasuk urang berkah guruna sing ikhlas modalna teh lamun jalma ngajarkeun ilmu bari jeung teu ikhlas inget cek abah si santri teh moal megar dia lamun ngajarkeun ilmu tapi hayang pamrih keneh teu ikhlas moal megar eta manusiawi para sadaya lamun datang tamu sok nanyakeun jumlah santri punten komo lamun datangna umpamana pejabat atau jalma anu wibawaan sok nanya kana kiai punten cenah kiai ari santri di dieu aya sabaraha tuh gerti rek diomongkeun loba jasa eutik santrina isin tang ngomongkeun saeutik rek ngomongkeun saeutik ja isin di ngomongkeun loba ja bohong akhirna sok ngaloba-loba maneh bae aya cenah meureun kana sekian puluh mah 20 30 40 padahal orang santri lagi 5 guruntul para sadaya manusiawi lamun jalma ditanya aya sabaraha jumlah santri ngomong saeutik isin ngomong loba jangan bohong akhirna ngabohong eta santri kiai nobel kitu can kataekan jadi kiaina para sadaya can ikhlas ngaranna
berarti eta hayang boga santri wae sia mah dia imana hiji tah anu kadua cek mama lamun anjeun ke boga santri urang nyaho kana bapakna manusiawi ka lamun rumah santren ka urang ditanya kurang anak saha ceng anak camat cenah bah diingetkeun kurang tah beungeut namel kitu teh anak camat tah jol teh hiji deui datang upamana aceng anak saha cenah abdi mah anak patani cenah bah ditandaan di anak patani pan biasana lamun anak patani ngamplopna ge paring sabaraha tapi lamun anak camat gede ngamplopna tutu manusiawi tuh ketika magahan sorogan kiaina anak patani mah anu kurang barang bere paling aya meureun kana 10 menit sakebelna ge 40 menit tapi anak camat 2 jam peraksana dibulak balik terus naon sabab wong anak camat ngaranna ge can ikhlas ya jadi kiaina kitu para sadaya pribados pernah ditanya ku DPR P3 pamprov dina acara kajaban lamun teu salah mah kiai ulan anak kula di imah kiai betah henteu cek pribados naon Pak Haji boga anak di imah kula boga cenah anu barang ditanya ka budak santri dak aya nu ngaran si anu oh aya cenah geus aya sataun mah cenah bi sing horengan mah anak DPR para sadaya lantaran putih ditanya saya anjeun urang mana anjeun anak saanjeun teu ditanya begitu datang abah cenah abdi bade ngiri ngaos di dieu mangga sok gerak ka kobong bae ka ditu tempatkeun ka lurahna panggil lurahna tilok ditanyakeun anak sahana minimal paling nanya urang mana para sadaya tapi ngaran kolot nama punten lain ieu hartina henteu niginkeun ka santri bisi ieu hate teh barang ngomong abdi mah cenah anak lurah nu itu anak patani bisi dibeda-beda antara anak lurah jeung anak patani di kula mah eta mah santren sarua bae naik anak patani tah naik anak lurah tah anak pejabat tah rahayat teh jalma masyarakat jalma beungar anak aing kabeh teu diwiji-wiji para sadaya itu diajar hayang ngajarkeun ikhlas kakarak teh kapanggih oh ieu teh horenganan mama pernah ngomong ulah hayang nyaho anak sahana jeung jumlah santrina Mama Zarkasi ku ngarasa loba santri ieu ngomong ka bapana cek Mama Zarkasi bah abdi teh tahadusan bini mah santri eta 450 wah cek Syekh Ali bapana can kataekan dia jadi kiaina kunaon kitu apal keneh dia kana jumlah santri kunaon kitu bah lamun sia masih kene apal kana jumlah santri berarti sia can ikhlas ngajarkeun ilmu nu hayang loba santri doang tadi ya eta Mama Zarkasi para sadaya ngusapan dada can kataekan sia jadi kiaina can kataekan sia jadi santrina wayahna sia can asak sia ngajina ti ayeuna tinggalkeun pasantren ku sia bikeun ka pamajikan sia ari sia kudu pasantren heula ka Syekh Khalil Bangkalan Madura ka ditu geurah can sampurna sia jadi kiaina lamun sia can pasantren ka Bangkalan ka Syekh Khalil Madura para sadaya eta Mama Zarkasi yang si Baduyut ya akhirna leos peninggalkeun pasantren anu santrina 450-an titipkeun ka pamajikanana leos pasantren ka Bangkalan Madura orang dasar waliullahnya Mama Syekh Bangkalan mah horenganan apal saciduh metu saucapnya tawurus sadurung winara wali ngaranna ge ketika rek datang nama Mama Zarkasi ka Bangkalan Syekhuna Bangkalan parantos apaleun para sadaya numawi lamun urang ningali heut ge sajumlahna karomatna Syekh Bangkalan Madura anu tercatat kurang lebih aya 25 karomat salah satuna dina hiji waktu Syekh Bangkalan Madura keur ngaji alfiah nyaritakeun antara Piil jeung Pail dina hiji waktu kadatangan ku tamu menta jampe ku pedah ieu tamu pakasabanana sok melak dangdeurna nalika rek panen beak ku rampok nek panen beak ku rampok teu hasil
musyawarah anu boga kebon dangdeur kabeh supaya datang ka sehuna ka Bangkalan menta jampe supaya aman ieu dangdeur ulah kena kurampok. Diwakilan ku kasepuhan berangkat ka Bangkalan datang ka rompok sehuna kabeneran sehuna Bangkalan keur ngajarkeun alfiah keur nyaritakeun pil pail ceuk sehuna koma Zaidun wis ngadeg sopok hijaib eta nu kitu jampe ta lain jawab lamun koma Zaidun jampe ta lain para sadaya koma Zaidun mah sebuah contoh tamsil tina nyaritakeun fiil jeung fa'il. Jol beta si tamu teh assalamualaikum. Waalaikumsalam ceuk sehuna aya naon anjeun ka dieu? Sehuna abdi teh piwarang ku babaturan. Aya naon? Kami teh boga kebon dangdeur ngeun tilok dek hasil panenna beak tina ku paling. Terus datang ka dieu teh cenah piwarang menta jampe wiridan. Ceuk sehuna eta bae nu dibaca ku sia koma Zaidun. Lantaran nu datang na gesarua kiai meh bae teu percayaeun para sadaya. Naon nu dibacana cenah sehuna koma Zaidun sia. Artina wis nangtung sopok hijaib. Jampe ta lain eta? Lain. Balik beungeus nampi ijazah tati sehuna ka imah. Datang ka imah dipapagkeun ku babaturanana. Bah kasepuhan dibere jampenan cenah ku sehuna ku Bangkalan. Ieu cendak dibere koma Zaidun. Maknya jampe koma Zaidun. Terus aya jumlah nante wirid cenah ku saria kabehan ceuk sehuna ge arita salat 5 waktu dibaca 100 kali. Bagus berjamaah. Ayo kitu mah. Eta mah diwiri ku kabehan para sadaya. Setiap ta salat bereng bae di masjid wiridan koma Zaidun pinuh sa masjid koma Zaidun bae. Sakali deui wiridan ta lain eta? Lain. Lantaran pinuh ku kayakinan ieu bijilna koma Zaidun ti waliullah. Ai barang datang ka kebon masing-masing para sadaya eta di kebon masing-masing aya rampok. Rampok teh cek be kana batang dangdeur teu bisa leumpang, teu bisa diuknang tumben apel leungeunna. Leungeunna apel dina dangdeur teu bisa diuk, teu bisa lempang, teu bisa lengket leungeun dina batang dangdeur. Sadayana rampok kitu. Akhirna ieu boga dangdeur teh lantaran bingung, mikiran rampok kabeh narapal leungeunna lengket dina eta batang dangdeur, balik deui ka sehuna ka ditu. Alhamdulillah cenah sehuna berhasil. Berhasil kumaha? Rampokna teh beunang cenah nempel bae dina dangdeur kabehan. Nanu diwiridan ku sia koma Zaidun ti sehuna teh nyek bae eta sehuna rada seurik para sadaya. Kudu kumaha cenah ieu ngubaranna sehuna jabatuli nempel bae di tangkal dangdeur. Ceuk sehuna babari tinggal balikeun bae lamun sia wiridan koma Zaidun ayeuna mah balikeun Zaidun koma. Terus bawa cai tadi aja engke asal kepretkeun ku sia Zaidun koma kepretkeun ku sia Zaidun koma lantaran tiwali para sadaya datang ka imah ditanya ku babaturan mere jampe naon deui cenah sehuna tinggal ngabalikeun doang cenah wiridan urang baheula koma Zaidun ayeuna mah ngubaranna Zaidun koma kepretkeun dikepretkeun asal kepretkeun Zaidun koma blek batur pingsan kepretkeun Zaidun koma blek batur pingsan atuh kebel rampok melengket dina tangkal dangdeur. Itulah karomahna Bangkalan Madura para sadaya. Loba karomahna. Dina hiji waktos ieu mama Zarkasih teh anu rek masantren ka sehuna apaleun. Sakiro deui bakal datang ka Bangkalan ka pasantren ieu sehuna Seholil Bangkalan Madura para sadaya ngajak santrina. Jeung sehuna dak tuturkeun aing hayu. Eta paneubuh kokol bawa ka dieu. Pan urang teh sok nya ai para kiai malam nabuh kokol pan aya kokolna paneubuhna teh aya nu tina ruyung pan tina tangkal jambu aya tina beuti kopi pan tumerep kabeh eta. Dibawa ta ku sehuna ku Seholil teh. Mapagkeun mama Zarkasih.
Begitu datang mamajar kasih papang jeung sehuna sasalaman teh mulai sasalaman digebugan teu eureun-eureun teh ku sehuna para sadaya teh mulai sirahna beuledak guak batur nyeri ieu gebug terus sampekeun ka tonggongna sampekeun ka leungeunna sampekeun ka sukuna dicacar bolang ku pangebuk ku sehuna sampekeun poporongkolan para sadaya bari lempang bae ngarangsot sampai ka bah mana atau sampai ke pasantren sehuna sakilo eta ti mulai pamprok jeung sehuna sampai ke pasantren Bangkalan teu eureun dicecer ku panabuh tongtrong para sadaya pelekik deui batur kocah jeung nyeri barang datang ka pasantren dibukakeun kamar kosong ditupak ku sehuna gabak jelug beh ka ditu ka jero. Nah cek sehuna cicing dia ulah keluar ke dia kecuali sia lamun bisa keluar dengan sendiri sia dikunci di jero di luar seret beh di jero humariring mamajar kasih para sadaya eta rek ngilmuan sehuna Bangkalan Madura ka mamajar kasih sapertikeun kitu para sadaya sabar bae sabar japan urang mah gegerang ulah kanan kos kitu ku guru sering diparentah bage kadang-kadang aya bosenna bener teu heuh teu kedeung-kedeung nitah aing teu kedeung-kedeung nitah aing da ke malamun kakak manggil aing bejakeun aing keur sare kitunya padahal teu sare teu naon saking ku bosen-bosen awas ya lamun geus mulai boga tekad anu model kitu ka guru sia ciri jalma moal manfaat ilmuna moal berkah ilmuna naudzubillah ini lantar orang teh kudu ngahidmah ka guru para sadaya itulah carita sapintas mamazar kasih ku guru usul ka Allah na teh melalui sehuna karena sehuna Bangkalan guru tina sakabeh guru anu aya di Banten anu aya di tataran Indonesia ulama-ulama masyhur tabahur hampir sadayana pernah ngalap ilmuna sehuna Bangkalan Madura tabahur ilmuna para sadaya tah dasar geus kitu meureunnya sababaraha minggu sababaraha bulan eta mamazar kasih di jero kamar bae teu kaluar-kaluar dina hiji waktu sehuna Bangkalan seholil keur ngaji aya barang ditingali dina tihang buri aya mamazar kasih keur niaran be ilu ngaji nah cek mama Bangkalan cek seh Bangkalan berarti sia geus asak katekan sia jadi walina katekan sia jadi santri jeung kiaina ayeuna balik deh kan itu balik mamazar kasih para sadaya ka Bandung ka Cibaduyut barang datang ke Bandung ngajarkan ilmu deui rendah sopan lebih sopan di bawah sopan ya Allah ya Rabbi ikhlasna bertambah arisna bertambah numantak mamazar kasih jadi waliun min auliya ila ta'ala tina sajumlahna para wali Allah itulah mamazar kasih berkah ilmuna santri anu 450 nu nya sakene eta hampir sadayana jadi ulama-ulama gede para sadaya di antarana termasuk nyaeta Mama Zakaria anu katelah nata ieu Mama Rende baheula pernah jarah sakali ta ka Mama Rende subhanallah geunaheun jarahna itu sadayana murid-muridna mamazar kasih tah lamun urang ningali sanad kaguruan Abah Yasin guru urang para sadaya itu adalah guruna nyampe tawasul usul aya sanadan karena lamun urang boga guru aya sanad ta eta lalu bakal berkah ka urang tapi lamun urang guru teu boga sanad belajar teh tina Google wungkul sia mah apa dibuka dipencet Google-na kakara keluar jol bebasul masail nyanyahoanan yo tina Google bejeng Google belajarna leres teh eta nu kitu teu boga sanad para sadaya kasa sanadna kasih Google hador teh ka Google urang mah boga sanad urang guru di dieu para sadaya mudah birumahat pengasuh pondok pesantren ieu generasi anu katilu raka pribados boga ramana Abah Haji Yasin
Abah Yasin boga guru-guruna ka Sempur para sadaya. Sempur oge pernah belajar ka Mama Satibi. Mama Satibi gentur pernah belajar ka Mama Zarkasi. Mama Zarkasi pernah belajar ka Syekhul Bangkalan Madura. Syekhul Bangkalan Madura pernah belajar ka Syekh Nawawi Tanahara. Syekh Nawawi Tanahara belajar kana Syekh Jainul Dahlan jeung sajabina nyambung ka Rasul nu mantak beda ilmu nage berkah. Alhamdulillah. Ayah sanadan ulah sampai keluar teyip pondok lamun tacan diiring ku doa pun raka tungguan di dia raga asa karena jalma lamun geus diiring ku doa guru sajan ilmu saeutik tetapi insyaallah berkah. Alhamdulillah. Eta lah kitu urang kudu daek ngahidmah ka guru para sadaya. Jalma-jalma anu sok daek ngahidmah ka guru berkah ilmuna. Dongengkeun ulah ya urang ngadongeng eta di urang di mana rujukan masalah dina fikih hampir rata-rata ka Fathul Muin kabeh. Intaha Fathul Muin naon sabab satu kitab Fathul Muin tanagana bakal ngabandingan 40 kitab fikih para sadaya. Di urang berkah Fathul Muin masyhur di urang Fathul Muin sehingga kasebut di wetan bahwa di Paneglang itu di Serang itu di Banten pada umumna gudangna Fathul Muin para sadaya. Naon sabab orenganan sanadna Fathul Muin tina guru anu tukang ngahikmah ka guruna anu timbulna berkah ilmuna dicaritakeun. Para sadaya hampir rata-rata ahli Fathul Muin di urang eta sumberna teh nyaeta ka Mama Suhaimi Padarinjang. Mama Suhaimi Padarinjang sebelum berangkat ke ahli Fathul Muin pernah masantren di Paniis di Jiput di Syekh Khalil di Mama Khalil pernah belajar didinya di Mama Khalil Paniis anjeunna terus berangkat ka wetan ka saha ka ayah para sadaya. Belajarlah Fathul Muin di ayah. Ari ayah terus pasantren kasata ayah teh Syekh Khalil teh bin Ilyas. Kamana masantrena? Masantrena Mama Khalil teh nyata para sadaya ka Mama Ciwedus yani ka Mama Sobari teh di Kuningan. Mama Sobari belajar nati Syekh Khalil. Syekh Khalil terus nyambung ka ditu. Aya anu manggihan Mama Suhaimi, aya anu teu manggihan. Hampir rata-rata di kurun-kurun urang mah nu teu manggihan eta belajar Fathul Muin sok kacaringin ka Abah. Ka Abah Ucu, ka Ki Unara, ka Ki Unari, ka Ki Kik teh. Aya di anu ka Bogor, ka Kalong Jalan, ka Kang Badri. Sadaya na eta teh sumberna ka Mama Suhaimi, ti Mama Suhaimi ka ayah ka Syekh Khalil bin Ilyas. Syekh Khalil belajar nanyata ka Ciwedus, Ciwedus belajar nanyata ka Syekh Khalil Bangkalan nyambung teras ka ditu. Berkah kacaritakeun para sadaya. Di Kuningan teh aya kiai boga anak ngaranna Sobari. Iki Sobari dipasantrenkeun ka Bangkalan. Barang datang ka Bangkalan iki Sobari teh ku Syekhuna lain di ajaran ngaji tetapi titah ngangon embe teureun-eureun. Sabaraha taun tah ngangon embena cek hiji riwayat ngangon embena Mama Sobari aya nu ngomongkeun 12 tahun, cek hiji guru mah 7 tahun tetapi 7 12 tahun ke heubeul eta ngahidmah ka guru para sadaya. Di antara dihitung jari ku bapana di Kuningan ieu si Sobari geus 12 tahun di masantren di Bangkalan. Lah supaya neruskeun pasantren aing di Kuningan di dieu. Leos beka Bangkalan sadulur sabaraya satatangga rame tujuan rek nyandak anak yang geus 12 tahun masantren di Bangkalan. Ari barang datang ka ditu para sadaya. Assalamualaikum cek Bapak Ki Sobari. Waalaikumsalam cek Syekhuna. Di mana ieu abdi ti Kuningan sadulur sabaraya. Nek naon ka dieu? Rek ngajemput anak, cenah saha anakna? Sobari cenah Syekhuna. Sabaraha tahun masantren di dieu? Ditung curug mah kurang lebih 12 tahun cenah. Eta Syekhuna Syekh Bangkalan kaget para sadaya. Saha ieu Sobari ja poho.
nanya ka santri nu pangkolot na lurah kobong na dak ka dieu coba cek sehuna naon cenah di pondok aya sobari aya cenah sehuna tapi sobari mah tukang ngangon embe cenah di leuweung anu inget tah sehuna cek Syekh Bangkalan ya Allah ya Robi horenganan si eta teu tah ngangon embe teh ku aing coba panggil teh ka dieu dipanggil eta Ki Sobari para sadaya barang kapayuneun sehuna jeung bapana subhanallah baju geus dararekil jadi leuweung bae ieu samping geus dararekil jadi leuweung ieu ditanya ceng anjeun geus sabaraha tahun di dieu 12 tahun cenah sehuna terus ngaji naon bae cenah bisa lah saaya-aya bae abdi baja ngahadaman bae kana ka sehuna tah ieu bapa sia rek nyandak balik ka sia bisa ngaji tah henteu cek sehuna bingungan sehuna ge lantaran waliullah para sadaya Syekh Bangkalan teh leos be kaburi nyokot cai sagelas teh cai laut anu geus gelas yakin eta cai laut asin ge kabina-bina di mana ge rek di Indonesia ta rek di Mekah ta rek di Madinah anu kasebut cai laut pasti asin sagelas ta Sobari cek sehuna ieu cai laut inum kusia lamun ieu cai laut karasana kusia asin maka kuaing dibunuh kuaing cek sehuna tapi lamun amis ieu cai laut dia selamat inum kadinya diinum ku Ki Sobari para sadaya cai laut barang diinum ku Ki Sobari ditanya ku sehuna kumaha cai sia ja asin cenah sehuna amis meureun asin cenah coba inum deui ku dia kadinya lamun masih cenah asin dipaehan ku aing dia tapi lamun amis salamet sia diinum di ku Ki Sobari barang ditanya kumaha Sobari sehuna ja tetep asin dirangkul para sadaya sia santri anu jujur teu sieun kana paeh tah ku sabab kitu ku aing didoakeun geura balik ka ditu ngeun sameme balik ieu bawa kitab ti aing leos beta sehuna ka jero kamarna nyandak kitab Fathul Muin tulis tangan meunang nulis Syekh Bangkalan melalui pananganna dipasihkeun ta kana Ki Sobari ieu bawa ku sia los ka ditu didoakeun ku aing sia leos Ki Sobari balik ka imah para sadaya barang datang ka imah atuh ngangon embe deui bae ngalanjutkeun balagan lantaran dikobok tukang ngangon embe datang ka imah ngangon embe deui bae cek bapana aneh enging si Sobari 12 tahun masantren mah tapi ngangon embe datang ka dieu kalaresan para wargi sadaya aya kiai ngaranna Mama Sujai bejana urang Tasik boga pasantren gede di kampungna tetapi eueuh santrian sama sekali datang ka sehuna ka Bangkalan sehuna abdi teh boga pasantren lega gede mewah tapi eueuh santrian hiji-hiji acaan cek sehuna sia lamun hayang boga santri ti dieu masantren deui ka Si Sobari di Kuningan eta Mama Sujai geleng-geleng kepala para sadaya malnya cenah Si Sujai Si Sobari bisa ngaji jadi dia ngangon bae pinter kena aing ngajina mah malnya cenah sehuna kudu ka Sobari ka ditu jadi dia ngangon doang cek aing lamun sia hayang boga santri ilmu mangfaat berkah sia mah santri heula ka Sobari ka ditu lantaran titah ku guruna Ki Sujai ge berangkat terus ka ditu bari jeung di tengah jalan mah ngebaceo omonganana teu senang aing kudu masantren kana Sobari lantaran aing apal cenah dapurna seta mah jangan ngon embe bae malnya aing kudu bisa ngaji segala macam lantaran titah ku guru tetep bae barjeng di jalan geus ngabaceo bae datang pamprok jeung Ki Sobari assalamualaikum cek Ki Sujai salam cek Sobari naon sia ka dieu aya ngaji kula lah aing mah cenah ngangon embe teu bisa ngajina ge geus balik bae ka ditu moal kula lantaran cek sehuna ge kula titah masantren ka dieu lantaran ngajual guru emang titah ku guru da ku sehuna Bangkalan tah lamun titah ku Bangkalan mah hayu ngaji da jeung aing ngaji tah jeung Ki Sobari para sadaya di tempat pangangonan awalna mah ngajina ge eta boga pondok ieu bareng ngaji eta si eta mama Sobari
Mama Ciwedus teh nu kasebutna mantak dengaran Ciwedus ku peda eta sok ngon embe di ditu na wedus lamun tangon kotok dekeun mama kotok beureun gitu lantaran ngangon embe mama Ciwedus atuh dibaca eta kitab Fathul Muin tulis tangan teh subhanallah eta Ki Sujai para sadaya lain ningalikeun kitab tapi ningalikeun Ki Sobari aneh ku aneh eta kitab Fathul Muin tulis tangan Syekhuna teh dibaca geus dibaca dikodiahkeun geus dikodiahkeun di surah eta surah kabeh pan 12 nempel kabeh ka dinya pan bilagahna indahna kabina-bina teh maca Fathul Muin Ki Sujai celegeuk beh ningalikeun Ki Sobari anu keur peureum ngarentep-rentep ngodiah-ngodiahkeun masalah dina Fathul Muin dina jero hatena mah irah dia ngajina cenah heueuh ja tukang ngangon be doang tapi cenah ieu pinter ngajina kabina-bina eta Ki Sujai poho ka Bali ngaji resep jeung Ki Sobari jeung Mama Ciwedus resep lantaran ngajina timu pan aya ngaji jeung kiai anu timu mah ngajina resep deui para sadaya satu kalimah eta aya sababaraha qodiah aya sababaraha qaidah ditempel-tempelkeun pan ieu pan itu pan itu pan ieu tinggal urang colongo ke mata simut doang nongar teh horeng ngaji henteu santri aja mah pan kitu terus ngaji resep jeung resep Ki Sujai poho ka imah harita kapangi ku Mama Holil ayah teh ya Mama Holil bin Ilyas eta ari nu matak di eta Syekhuna mbah ayah di ngaranna eta ayah naon Holil karena eta para sadaya bejana meunangan nadar anu masandren di Bangkalan eta aya anu ngaran Ilyas tilu Ilyas tilu tah ngaran Ilyas tah naladar Ilyas Banten Ilyas Wetan Ilyas Bogor nganadar cenah urang lamun boga anak lalaki ke ka imah nu ngaran Ilyas ya urang nadar bayu anak urang ngaranna Holil bae tabaru ka guru urang yuk jadi sasalaman satiluanana barali Ilyas paneglang balik ka Jiput boga anak lalaki di ngaran Ki Holil anu sok dijarahan tadi panis minangkan nomor pamajikan kula Bapak Kolot pun kadinya tah eta tah deukeut ieu pangaresapun raka mata ka Ki Holil masih kena aya keluarga ka ditu ti Abah Rangga ka ditu kemudian Ilyas anu urang wetan para sadaya boga anak ngaranna Ki Holil anu katelah eta ayah teh anu urang Bogor para sadaya Ciapus urang Ciapus boga anak di lalaki ieu ngaranna Holil satilu-tiluna Holil eta jalma masyhur elmuna tabahun elmuna ka mamana kasebut lamun Holil paniis kasebutna ahli ladut lamun Holil wetan kasebutna ahli Fathul Muin lamun Holil Bogor kasebutna ahli hikmah para sadaya tapi jadi jelema garlode eta tabaru ka guru ngaranna kacaritakeun ta Ki Holil bin Ilyas nu aya di ditu di wetan nu kasebat ayah teh ngadenge Ki Sujai ngaji ka resep ilu ngaji tah di be ngaji ka dinya balik ke Ki Sujai ka imah eta barang datang ka imah dadak sakala pasantren tah pinuh nu banu masantren ka dinya ku berkahna ngaji jeung Mama Sobari jalma nu tukang ngahidmah doang ka guru pinuh Mama Sujai pondokna Mama Holil ngaji Fathul Muin ti Mama Sobari balik deui ka imah pinuh pasantrena para sadaya loba anu ngararaji ka Mama Sobari akhirna Mama Sobari nyieun pondok pasantren rame ka pungkurna itulah jebolan-jebolan Mama Sobari jelma ilmuna dina Fathul Muin berkah dibawa ku Mama Suhaimi ti ayah ku Mama Suhaimi disebarkeun di urang ti Padarincang loba nu boga nu nyadat kadinya termasuk lamun urang pernah ngaji di Abah Ucu Caringin di Badus pernah tah ngaji di Caringin pernah ngaji oge ahli Fathul Muin di Bogor di Kalong Jalan di Kang Badri sanadna sarua ka Mama Suhaimi ti ayah
ayah ti Mama Sobari langsung nyaeta ti Syekhuna Bangkalan Madura, Syekhuna menang ti Syekh Nawawi Tanah terus sampaikan ka Rasul. Nu mantak urang mas santren di dieu eta boga sanad, alhamdulillah. Gerak-gerak mempengker di pondok khidmahan guru para sadaya. Pepejeun keur di pasantren mah nya urang eta teu bisa ngahidmah ka guru. Ayeuna urang geus diararima heuh ge hidmahan ta guru. Kumaha cara ngahidmahanana nalika rek haola di dieu korbankeun tanaga urang. Saaya-aya pangaboga urang rejeungkeun para sadaya. Diayakeun strukturalna di ketua nasaha, wakil ketua nasaha, bendahara nasaha, terus niatan ngahidmah ka guru. Tahadusan bini mah pribadi sebagai jadi ketua umum pengumpulan dana haul Cisandri tos 12 tahun kurang lebih ka ayeuna. Tujuan naon? Hayang ngahidmah ka guru, jak di pondok mah boro-boro barang bere ka guru, nu jelas mah boga guru bae beak ku urang tah. Bener teh? Pan sia eta berangkat ti imah teu mawa gelas, teu mawa piring, geurah heuh. Bener tah? Tapi giliran di pondok di dieu dahar dina piring, ngopi dina gelas, boga saha eta? Anehna aing mah sia mah eta lamun tas ngopi telok dibawa ka imah abah. Telok dibawa ka imah kiai tinggal oler diruyuk kopi aneh. Bener tah? Guru-guru urang mah eta setiap minggu meulieun gelas beteureun. Aya 2 gros, aya 2 losin, 3 losin dibawa ka imah saminggu beak deui kusaha eta orenganan jurigna mah anakna. Eta santri teh ala. Beak teh ku santri. Sugan aya marah tak ka santri peda gelas teh nya sahiji jacan barjeng eueuh bugangna. Geunah bae para sadaya. Pek teh siang ke geus diari mah jadi kiai boga santri. Beak gelas sia, beak piring sia, sugan ngarasa nyeri, sugan ngarasa marah ke anak-anak ngabeakeun piring, ngabeakeun gelas, ngeunah bae nu aya. Alhamdulillah. Eta guru-guru eta kitu para sadaya. Eta gelas. Laju pan guru mangahaja meuli kebonna eta tangkal kalapaan sok dijualan. Pertama meuli mah turun 500 lumayan sekian ribu gitu. Tapi giliran panenna deui turun deui tina 1000 jadi 500, ketina 500 jadi 100. Kadang teu panen-panen acan ka mana dugana beak ku sia kabehan. Bener teh? Suwing aing lamun teu kararitu kabehan. Pan kadu kiai beak ku sia. Kalapa kiai beak ku sia. Nangka kiai beak ku sia anu pamustungan ka kotok-kotok kiai beak ku sia. Aya jalamana di dia aya suwing aing lamun eueuh kitu marah eta guru urang teu mangga daripada kanu batu mah beakeun nu abah kabeh kadinya gelas hok hancurkeun piring hok geura kagolok-golok hok penyedahar kadinya kabehan moal marah moal naon ai teu izin mah tah ka guru. Ketika mah habe kitu kabehan ge para sadaya beak boga kiai ku santri ku urang teh tah pepejeheun keur dikobong urang teu bisa barang bere ka guru bahkan ngabeakeun boga guru geus di imah urang diajar ngahidmah ka guru. Kumaha cara ngahidmahna? Ulah leos lang beh teu ngolol-ngolol ka guru. Minimal atuh sabulan sakali mah sahriahan di pondok urang sok aya pengajian lol kadinya. Aya nu ngaharewos cenah Kang Haji lain teu hayang eta sabulan sakali ilu ngaji sahriahan. Komo saminggu sakali isin teu barang bawa mah bener teh. Sakabeh pasti kitu ngomongna. Teu ngamplop ka guru nalika paamprok teh isin teu kuat. Akhirna batur-batur mah ilu sahrian ieu mentenan sabab teu bisa ngamplop jeung guru. Tanyakeun ka guru sia kabehan geus termasuk sim kuring saeutik lobana mah mungkin semoga alumni di kampung masing-masing eta datang anak ka pasantren ilmu ngaji sok sabulan sakali bugah ge kabina-bina teu suka ngaharap saeutik tina barang berekna tina amplopna jeung sadayana kuningali anak datang bagi berjeng cager mawa anak minangkana incu meureun urang mah ti santri teh eta bungahna ge kabina-bina alhamdulillah eta tanyakeun ka abah kitu para sadaya.
hiji tah nu kadua hidmahan ta guru ku sia mun aya kene datangan mun teu aya nalika haolan gerak ramekeun haolanana carana urang urunan ulah ngomong-ngomong keluarga mah mampu sajan teu dibantu ku urang ku alumni tapi urang rek ngabuktikeun hidmahna urang ka guru urang maka urang teh urunan jeung santri pada santri teu teh lolobaan 100.000 dibagi sekian puluh jalma dihitung sekian jumlahna aya kumpul loba lumayan alhamdulillah sing yakin para sadaya pribados ya dina hiji waktu lantaran keur ngabangun masjid jeung bangunan nu sejen tah dosan bini mah biasana setiap haul abuya sengaja ti sorangan kebo hiji ieu mah pas dina 3 tahun kamari keur nyieun masjid geus ngalamun bae haulan 10 poe deui kebo can boga ti mana aing meuli kebo aja teu boga ieu kasita duit teh pake ngabangun ieu ngabangun itu di pesantren tas salat maghrib pribados para santri caritana jarah ka abah ka buya ka santri di cepengan batu nisana tabuya bahasana make bahasa urang cek pribados buya mah waliullah geus deukeut jeung Allah abdi tawasul ka buya pangbejakeun ka Allah ka ditu menta kebo ulah jeung haul buya sakitu tah ngomong para sadaya teu kurang teu leuwih buya mah wali Allah geus deukeut jeung Allah abdi tawasul ka buya pangpentakeun kebo kitu ka Allah jeung haul buya sakitu doang teu Fatihah acan jarhana ge balik deui ka imah atos barang datang ka imah ka badulang ieu leungeun kana tarang mikiran ka mana aing neangan kebo 10 poe deui ieu kaon jol beh aya nu nelpon para sadaya kring telepon diangkat barang ditingali aya bos kebo di dinya lah bos kebo ieu horenganan ieu geus teu namu heubeul ieu jalma geus maju mah ngeureun ditarima ku sim kuring assalamualaikum waalaikumsalam di mana cenah abi aya di imah kudu keunaan abi keur kekedengan bae cepuy keur lieur keur pusing abi pusing mikiran haul buya geus 10 padi ya kedeung deui kana haul teu can kabeuli kebo laju abi butuh kebo bogoh coba mun aya mah dinya hutangeun anu ukuran 20 juta be tempona 5 bulan bae 5 bulan ke ku abi kitu dibayar anu ukuran 20 juta aya cenah kebo mah geus teu ngantik-ngantik mikiran tempo segala macam isukan dianterkeun ka dinya aya barang kaisukan dianterkeun teh kebo para sadaya gede kebona ge sabaran teh kebo nilaina ulah sok ngomong-ngomong nilai ieu mah sedekah ti abdi ka abi adapun ku abi dipake naon tadi dipake no terserah abi mangga nu bener ieu beneran itu kun alhamdulillah Gusti balik barudak na si bos kebo teh anu tos nganterkeun kebo ieu ngalauduh heula asup ka kamar sujud syukur para sadaya 10 poe geus boga kebo alhamdulillah ta eta lah ternyata horenganan ta guru-guru urang geus nyambung ka Allah lamun kira-kira teu boga nanaon pikeun haul guru-guru urang datangan ka kuburanana tawasul ngaranna lantaran eta tawasul ka guru beunang aya ge anu ngabidahkeun eta mah jalma bangkawarah nu model kitu model wahabi gitu cek wahabi tawasul haram sampaikan kana takfir segala macam kupur jalma nu model kitu teu apaleun aya nu ngomongkeun tawasul bid'ah aya ngomongkeun tawasul kufur musyrik jeung amprekan ka ditu jalma nu kitu mah teu nyaho jujutan eta tawasul awalna ti Kangjeng Rasul para sadaya dicaritakeun dina kitab Dururu Saniyah ala Radi Wahabiyah kitab daleutik pribados kemenang ti paniing sarita dibawa ka imah ai barang diselidiki dibaca diulang dimutolaah ternyata di jerona horenganan debatan pikeun ngadebat Wahabi dikaji jeung santri dipake ngaji jeung jamaah pangaosan di jerona alat pikeun ngadebat kaum-kaum Wahabi aya kaul-kaul anu jelas bagus ya nyaritakeun aya hiji waktu Kangjeng Rasul kadatangan ku sahabat lolong teu ningali buta Assalamualaikum cek sahabat cek Rasul waalaikumsalam aya naon sia ka dieu abdi teh lolong cenah Kangjeng Rasul terus hayang cager cek Rasul bagus kene lolong sia daripada beunta mah lolong mah teu boga dosa beunta mah sia boga dosa beunta mah nonton TV jeung sajabi lolong mah pan teu neuleuh
Bentah mah siang ngomen HP sagala klik itu nu lolong mah teu bisaeun geus maning lolong bae. Cek sahabat adu teh hayang bentah hayang ilu perang jeung Rasul jai lolong mah teu bisa. Nah dibere jampe ku Rasul. Lamun para santri apal kana jampe nu ieu teh doa tawasul lain pikeun doang si amang bae hayang cager termasuknya eta ngasilkeun sare pamaksadat bisa dipake mustajabah doana. Mangga ya Rasul lol beta Rasul magahan jampe ngawudu lah tak sahabat beres ngalaudu datang ke Rasul diijajahan ke Rasul cek Rasul Allahumma inni as'aluka wa atawassalu bi nabikal karim nabi rahmati ya Muhammadu inni atawassalu bika ila rabbika liyaqdi jami hajati wa yasfi maridi eta tawasul ta Allahumma nun Gusti pangeran sim abdi ini atawasalu sim abdi tawasul bin nabika kalau nabi Gusti nabi rahmati ya Muhammadu nabi di tukang mau rahmat dengan Muhammad karena kangjeng Nabi Muhammad kadunya sapaket jeung mawa rahmat wa ma arsalnaka ila rahmatan mawa rahmat para sadaya nabi rahmati ya Muhammadu ini atawasalu sim abdi tawasul kitu bika ka anjeun ya Rasul jadi tawasul ka Rasul bika ka anjeun ya Rasul ila rabbika pangbejakeun ka pangeran anjeun ya Rasul saha Gusti Allah sarua pangeran si abdi keneh naon abdi dumantak numpang beken ka Rasul tawasul ka Rasul karena Rasul mah doana geus dijabah ka Allah Rasul mah teu boga dosa Rasul mah dijamin surga ila rabbika pangbejakeun ka pangeran Gusti Allah jenenganana sarua jeung pangeran si abdi hayang naon sia liak dia jami hajati hayang dimakshasilkeun sadaya maksud wayas fi maridi hayang cager ieu lolong diwirid tah ku sia wiridkeun cek Rasulnya setiap ta salat 777 sok geura setiap ta salat Allahumma inni as'aluka wa tawassul bi nabikal karim nabi rahmati ya Muhammadu ini atawassul bika ila rabbika liyaqdi jami hajati wa yasfi maridi terus dibaca kanggo ngahasilkeun sadaya maksud supaya gancang cager tina kabeh penyakit barang menang saminggu cager eta lolong heula para sadaya mustajabah eta doa geura eta dina urusan ala rodi wahabiyah ta eta nu kitu tawasul ngaranna menta dihasilkeun maksud ku Allah tapi numpang beken teh tawasul ka Rasul hasilna maka wa kadzalika di samping tawasul ka Rasul beunang tawasul ka waliullah cek urang khususon ila hadarati Tuan Syekh Abdul Qadir Jailani Al-Fatihah itu tawasul ngaranna wa khususon ila hadaratin Sultan Hasanuddin Banten, Ibnu Sultan Syarif Hidayatullah Cirebon Al-Fatih ikut tawasul. Wa kadzalika di samping ka para wali ka ulama-ulama sholihin. Urang tawasul ka guru urang. Lantaran begitu mukakeun kitab ngaheurepan jamaah lengbeh teu bisa maca. Hadirkeun guru urang khususon ila hadratin Abah Yasin bin Abah Siddiq Al-Fatihah. Eta hadir guru urang bisa ngebaca kitab. Uzun la hadratin Abu Ya Cisandi bin Abu Yaja Suta Al-Fatih hadir kabaca kitab itu ngaranna tawasul wa kadzalika di samping ka para guru ka jalma-jalma sholihin tawasul ka jalma sholihin beunang ka Rasul tawasul beunang ka wali beunang ka ulama beunang ka jalma-jalma sholihin beunang maka lamun aya jalma anu ngabidahkeun tawasul eta jalma teu terang jujutan para sadaya tidak sajumlahna tawasul doang urang maca eta teh ge ya Rabbi bil Mustafa balik maqasidana waghfir lana ma madaya wasi'al itu tawasul ya Rabbi bi nun Gusti pangeran simabi bil Mustafa kalawan numpang beken tawasul ka Nabi Gusti anu sangat dibersihkeun balik maqasidana pang sampaikan sakabeh maksud kami sadaya itu tawasul seperti deui urang teh sok loba marhaba itu tawasul maulidan itu teh di dalam tawasul lamun aya kene jalma anu ngabidahkeun tawasulan marhabaan maulidan debaan cenah nu kitu bidah nu jalma nu model kitu ceuk Syekh Nawawi teu boga polo lantaran Syekh Nawawi caritakeun dina kitab tafsir Nawawi nah dina jilid kadua paman za'ama anahu yasilu ila ridallahi ta'ala bighairi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wasitatan wa wasilatan faqad dalla aqluhu wa khabba sa'yuhu
man sahajalma ja'ama punya prasangka anau yasilu ila ridallahi ta'ala hayang menang ridho Allah bigeri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wasitatan wasilatan Rasulna teu dijadikeun cukang lantaran teu diwasilahan muludan eta wasilah kemudian asraqal eta teh wasilah marhaban eta wasilah dibid'ahkeun para sadaya kumacek Syekh Nawawi faqad dola aklu eueuh poloan dia nomor kitu maka geuraheut ge lamun dicandali di dieu aya jalma anu ngabidahkeun asraqalan marhabaan maulidan eta jalma teu boga kurang harus yang ngajawabna buat nyeri ti koro di mana-mana aya jalma anu ngabidahkeun asraqalan marhabaan di dalam ada tawasul termasuk maulidan jalma nu modal kitu teu boga lumayan kapulangkeun eta kitu para wargi sadaya nu mantap kurang kembali ke persoalan orang jadikanlah guru-guru orang tawasulan di mana haulan hidmahan guru orang jalma nu ngahidmah ka guru bakal berkah ilmuna alhamdulillah mudah-mudahan sadaya guru-guru orang kasepuan orang anu wengi ayeuna teh nuju di haulan mugia-mugia sadayana ka Allah ditambah-tambah rahmatna amin mugia ditempatkeun di tempat anu pinuh ku ridona Allah amin urang sadaya nu hadir tina anak cucu buyut termasuk santrina jamaah sadaya nu hadirna kahibaran doa keberkahan doa guru-guru urang nu di haulan mudah-mudahan orang diberkahkan ilmu orang amin berkah rezeki orang amin berkah sadaya turunan orang amin ya Allah ya robbal sakitu cekap pangaosan nu ayeuna mah mangga urang tutup sasarengan ngadoa ka Allah mudah-mudahan doa urang disampaikan bil khusus ka sahibul haul umumna ka sadaya muslimin muslimat ala hadiniyah wa ala kulli niyatin salihah ila hadratin nabiyina wa habibina wa safina wa maulana Muhammad al-Fatihah bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin khususan hadiyatan balidatan wasilatan ila jamil arwah al-maktubina bihadil qalbas rahmatullahi 'alaihim al-Fatihah bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin ya dal jalali wal ikram wallahu sallallahu alaihi wasallam Muhammadin fil awwal wal akhirin wa barik wa sallim wa radhiyallahu ta'ala qali sahabati rasulillah ajmain amin ya mujibah sayyidina alhamdulillah min hamda yu'afina wa yukafi majidah ya rabbana ya rabbana ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal kalimatu sultanik Allahumma shalli salatan wa najina biha min jamil ahwali wal afat wa taqdana biha min jamil hajat wa dhahirna biha min jamil sayyiat wa tarfuna biha innaka ala darajat wa tuballighuna bi asal ghayat min jamil kharat bil hayati wa ba'dal mamat Allahumma wasil sabah ma qarana wa ma halana wa ma sadaqna khususan hadiatan balikatan wasilatan ila jamil arwah amin bil khusus arwah Abah Haji Siddiq Ibnu Rukaya arwah Abah Haji Yasin Haji Kamil Ibu Rukbah binti Lurasan wala rohi Ibu Hajah binti Haji Rangga wala rohi Abah Haji Ahmad binti Haji Siddiq rahmatullahi wa barakatuh waj'al kuburum radatan min riyadil jinan wa la taj'al kuburum khubratan min khubarin niran ya arhamar rahimin Allahumma asina akibatana fi umuri kulliha wa ajirna min hisbi dunya wa adzabil akhirah Allahumma nas'aluka ridhaka wal jannata wa a'udzubika min sakhatika wan nar Allahumma la tusallitu alaina bidun minna man la yakhafu wa la yarhamuna Allahumma innaka afuwwun karim tuhibbul afwa fa'fu anhum Allahumma innaka afuwwun karim tuhibbul afwa fa'fu anhum Allahumma innaka afuwwun karim tuhibbul afwa fa'fu anhum Allahumma inna nas'aluka bi maq'idil izzi min arsika wa mutarahmati min kitabika wa bismikal a'zam wa jadikal ala wa bi kalimati tamati
antu salli wa antu sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi anta tadi jami hajatina min umuri dunya wal akhirah ya rabbal alamin ya Allah ya Rahman ya Rahim labbaik Allahumma labbaik labbaik la syarika lak labbaik innal hamda wa ni'mata wa la syarika lak Allahumma rzuqna warzuqhu talamidan minal ufuqil tariqil Islam ya Allah ya Rahman ya Rahim labbaik Allahumma labbaik labbaik la syarika lak labbaik innal hamda wa ni'mata wa la syarika lak Allahumma rzuqna warzuqhu talamidan minal ufuqil tariqil Islam ya rabbal alamin rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin al-fatihah bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin ya Allah dalam ya subhanahu wa ta'ala wa akhiru da'wana alhamdulillahi taqabbal minna ya karim cekap sakitu para sadaya kirang sarta langkung nanyunkeun ya punten adanallahu wa iyyakum ajmain usikum wa nasibi taqallah walakum minkum assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.